Sabada Gusti Allah ngajelaskin kamari bahwa ulah sekali-sekali ngajadikeun pamimpin ti golongan Yahudi, ngajadikeun pamimpin ti golongan Nasron. Kafir-kafir ulah sok dijadikeun pamimpin di jero nagara. Kitulah aturan Al-Qur'anul. Urang percaya ka Allah, percaya ka Al-Qur'an. Dibaca unggal mantu salat, amantu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil wa bil qadari khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Iqra. Iman abdi ka Allah, iman abdi ka malaikat Allah, iman abdi ka kitab-kitab Allah subhanahu wa ta'ala. Percaya urang ka Al-Qur'an, sebab Al-Qur'an mah lain buatan manusia, langsung wahyu Allah nu diturunkeun ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tah di jero Al-Qur'an teh ngatur-ngatur soal kepemimpinan. Ulah sekali-kali ngajadikeun Yahudi, Nasrani, kafir-kafir dijadikeun pamimpin, ulah jadi presiden, ulah jadi menteri, ulah jadi DPR, ulah jadi gubernur, ulah jadi bupati, ulah jadi RT, RT acan. Ulah bae geus, nyana mah namu bae di nagara teh ulah sok dijadikeun pamimpin. Alhamdulillah di Indonesia mah, alhamdulillah di Indonesia mah masih sabodo sia. Maka Quran mah teu meunang eta kos kitu teh. Ya de, mantap. Milih-milih partai singa de mun di jerona pamimpinna kafir sehebat apapun sloganana ulah dipilih atuh. Ieu kan balik deui ka urang, ieu kuari balik deui ka urang. Lantaran demokrasi teh di urang mah ulah sok dipilih atuh, aya kafiran mah. Ulah partai naon coba anu di jerona mayoritas kafir? Ayo. Aduh, si ade komo nu pamimpinna Kristen atawa nu di jerona mayoritas belah mali bejaakeun hiji-hiji jaloba di dieu ge jelema anu milih eta. Ridho ulah, ulah jadi urang anu mulus-mulus bae bila perlu teu kudu milih geus lah. Lantaran yambalayah lukos kieu tah ising hade ieu aturan Al-Qur'an tanggung jawab ka di hareupeun Allah. Sidang urang. Junaid maju. Si Junaid gar. Da taun sia hirup di dunia 60 Gusti malaik. Potong 15 taun. Mangga. Pernah milih pemilihan umum? Pernah. Milih naon? PDI. Aduh, ditanya nu mantak milih eta kunaon? Mantak milih Golkar kunaon? Haji Junaidi, maju. Tadi si Junaid doang kuari haji. Sia jadi kiai kan? Mun. Bara taun hirup di dunia 60 taun. Pernah pemilu? Pernah sababara kali. Naon pilihan mana? Beringin. Kunaon mantak milih caringin? Pondok dibangun. Majelis dibangun. Naon deui belikeun mio hiji. Ju mogok bae miona. Nu ngarajina eueuh barang majelisna bagus. Tah eta bakal ditanya sing hade jas aduh araringgis jas. Inggis jas inggis. Masyaallah. Aduh sing hade. Bakal ditanya kos kitu izin jas panit. Kiai Basri Bayu. Basri ya mah ya. Bagus ya bangunnya ya. Berapa tahun hidup? 60. Pernah berpartai? Teh. Berorganisasi? Teh. Pernah milih-milih nyolok-nyolok? Nyolok pernah milih teh. Nyolok naon? Nyolok nu di imah. Sugan milih naon partai? Teh abdi mah. Kunaon lu mantak teh? Lantaran pilihin hiji-hiji acan abdi nyanggakeun ka sadaya
sadaya tokoh bae abdi masihin ditanya ieu pelbakianna doang ye. Teu kabita ku duniana teu abdi mah anti jasa pernah dianteran ge leutik teu ditarima gukul mun gede wallahu alam eueuh nu nganteran ja. Aduh nu jelas maneh kumaha hirup maneh kula maneh nanjerkeun agama Gusti bae melalui ngaji isuk-isuk takrib riad ku abdi di haji bae abdi mah teu ngalingse ka urusan-urusan kos kieu sieun jasa ka Gusti ieu ieu sieun bilbah ditanya kos kieu hirup abdi mangan saukur mangga wae tamah urusan nagara mah abdi mah nyalametkeun diri ngaji bae pan sakumaha tulisanana teh aya di malaikat. Oh iya bener malaikat ieu mah geus bae barangkeun ka surga. Wah geus kikiwan bae. Aduh, sakumaha Maradona mana? Taeta. Mana babaturan mana? Itu Ki Junedi. Kurang nanya nama di dunia nama heula jadi jurkam tema. Jurkam lawan Golkar. Iki nanya ke kasorga kasorga nangannya nama wan sakedeng di dekan neraka kan sakedeng tu. Kanaraka, sakedeng mal kebal. Jeung saeutik nyana sakengkeongan doang. Sabaraha kabeh ya sekitar bangsa 500 tahun lah. Ya Allah. Ikir cerita araringgis jasa urang ke Gusti Allah. Nah, ieu mah sakadar instruksi ti Gusti Allah. Hiji ulah sekali-kali ngajadikeun pamimpin baik sekup gede secara nasional maupun sekup leutik level RT ulah dijadikan Yahudi Nasrani ada kafir dijadikan pamimpin nu dipimpinna muslim teu etis teu etis nu ieu mulia nu dipimpinna nyebut-nyebut asma Allah salat jeung sajabana ai pamimpinna pamimpin nu teu percayaan ka Gusti Allah betapa ironi luar biasa ulah. Ulah atuh saha ieu nu bakal mimpin mukmin dijelaskeun di dieu nu bakal mimpin mukmin mah ya innama waliyukum Allahu wa rasuluhu walladzina amanu innama waliyukum tayalian pasti berarti anu ngarungrus maraneh kabeh manu ngajadi pengurus kamaraneh kabeh mah hiji Allah nomor kedua Rasul Allah nomor katilu walladzina amanu jelema-jelema nu ariman ka Gusti Allah jeung ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eta nu ngurus urang mah. Asbab nuzulna didi dijelaskan wa nuzila diturunkan ayat innama waliyukumullah teh lama gola Ibnu Salam barang Ibnu Salam Abdullah bin Salam nyarita ka Kangjeng Rasulullah panki Abdullah bin Salam teh barang terus mengikuti Kangjeng Rasul manehanana diasingkan ku babaturanana jata tadinanya nama urut tokoh Yahudi diasingkeun ku babaturanana teh di balaturan asalnya na nyampeurkeun babaturanan lumpat asal aya babaturanan nu kadinya terus ditahindit deui ku babaturan nu sejen sehingga nyana teu boga batur kesepian Abdullah bin Salam cek jana ieu kieu horenganan hirup teh niti dina bener teh horeng teu aya batur ieu teh. Nah, kulantaran sepi unjukan ka Kangjeng Rasul ya Rasulullah. Aya naon Abdullah bin Salam? Kieu abdi teh inna qaumana saenggeuna kaum abdi ti golongan Quraizah, ti golongan Nadir, hajaruna wa faraquna. Ngajauhan ti abdi, misah ti abdi. Bahkan wa aqsamu anjeunna sararumpah alla yujalisuna cenah moal babarengan jeung jeung abdi nyana geus gurek batu Abdullah bin Salam ulah di baturan tah ieu abdi kumaha atuh teu boga batur Kangjeng Nabi senyum sanggeusna senyum turut turunlah ayat ieu innama waliyukumullahu wa rasuluhu.
ulah Inggris Abdullah bin Salam ulah kaget ulah prihatin lantaran manusia mah bakal pararaeh nu ngurusanana yeuh anjeun mah aya nu ngurusan nu istimewa nu nyieun langit bumi nu ngurusan anjeun mah Allah innama waliyukumullah nomor kadua aya utusanana nu ngurusan anjeun mah khususna umumna mukminin mukminat adalah Rasul Allah tilu nu ngurusan para mukminin mukminat mah walladzina amanu mukminin mukminin ulah ngajadikeun pamimpin-pamimpin pengurus-pengurus di kafirin kafir masyaallah ieu geus teu kapake di negara urang ayat ieu teh geus teu kapake padahal ieu teh terus datang ka yaumul qiyamah ayat ieu teh tah geus teu kapake di negara urang aya teu kapake secara keseluruhan henteu aya keneh anu masih keneh memperhitungkeun komo di otonomi daerahkeun masing hade memilih gubernur memilih bupati kitu keneh ja camat mah teu dipilih lurah nah ieu sing hade ulah datang ka dipilih ku urang nasrani nasrani jeung yahudi yahudi tapi nu kurang kadenge di perumahan geus aya lurah Kristen. Geus pugu di nu mayoritas Kristen mah di ditu di Medan, di ditu di Papua tamaja moal aya meureun bupati muslim, mukmin. Tapi ieu di nagara urang mah di daerah urang atuh wayahna bae. Jore saeutik mah mendingan nu mukmin dibandingkeun jeung nu kafir lantaran urang dipimpin ku kafir. Coba bayangkeun. Sanggeus dipilih ku urang nu rada bagus bae atuh heulanan. Ulah anu sok maling, ulah sok no korupsi, pamimpin teh ulah anu sok mabok, ulah anu sok zina, ulah anu sok judi, mun aya tapi kadang-kadang di lembur hese. Nu dipilih teh asa. Nu tampil jadi lurah teh nu tilok salat, nu mabok, nu zina, nu judi. Di Lampung teteh. Haju tepa ka dieu. Ka urang ka Cikupa. Baheula mah tokoh masyarakat teh diiring-iring rapi. Bagus kadeuleuna teh ngabersihan jalan, mamawa parang, kitu kan tokoh. Kurus ka masjid nyana, nitah ka RT na sapuan budak tuh, bari meuli tape nyana di dieu. Dua boronjong, tilu boronjong. Duitna mah teu boga pangbayarkeun tah. Tapi panahan itu neta kos gitu. Tilok ayah baik mobil teh, mobil sepeda kena ambrang-ambrang anu ayah sisi jalan teh mual ayah bahala kerkula letik makomode Agustus mah masya Allah terasa bahwa orang teh bangsa Indonesia terasa bahwa di negara orang teh ayah presidenan karasa di negara orang teh ayah bupatihan karasa ayah lurahan naon sababna asal dek Agustus bayar dek Agustus SD dilatih kabeh baris baju kuduna putih bae kabeh sanggeus sakitu terus bendera na luar biasa kabeh ka unggar lembur ditendanan bendera ieu kabeh diputihan jalan-jalan teh kabeh make naon karaja cet baheula mah kapur ibah imah kabeh ieu kabeh budak leutik ke nanyakeun lucan sakola emang deuk naon ieu dicet Agustus mengenang kemerdekaan 45 budak leutik ge geus terdidik kuari kolot teh nyaweun 17 Agustus kolot teh nyaweun 17 Agustus budak teh kamarana eta Agustus emang Agustus eta kolot tolol geus asa nu tolol ieu apa presiden nu tolol apa bupati nu tolol apa lurah nu tolol apa masyarakat cak lurah masyarakat teh nu tolol heuh atuh talorol kabeh ieu geus teu nyaho ieu teh teu nyaho haju teu nyaho geus sabaraha taun urang merdeka eueuh nu ngajelaskeun masyaallah ngadieun kaca-kaca bae ge lamun dibere duit mun teu dibere duit teu baheula mah peduli nyeun kaca-kaca nang ti masyarakat kabeh ya Allah nikmat jasa komo deuk aya bupati sakumaha deuk aya raja Bilqis dihormat jasa bupati teh ka lembur teh camat lurah teh masih keneh harismana luar biasa sebab naon eta di dadana aya kejujuran di dadana aya keadilan masih keneh ngurusan masyarakat terasa ka masyarakat teh ngeunah tah ieu mah kuari mah masyaallah ieu mah di ditu di Lampung keur carita di Lampung bae mah tuh ieu nu jadi pamimpin teh anu kadeuleuna rada merenah bae ulah ngacak-ngacak negara
Naya Abdullah bin Salam penyerita kita cak Kanjeng Nabi innama waliyukumullahu wa rasuluhu alladzina aman. Bahkan di satu riwayat mah lain kitu yeta kitu nyaritakeun Ubadah bin Somit nu kamari hadabihada ka Kanjeng Nabi. Anjeunna cuci tangan Gusti Rasul besi pajar abdi teh ieu milu-milu. Ijin golongan-golongan munafik. Ijin Abdullah bin Ubay teh abdi mah cek Ubadah bin Somit abdi mah tetep bae iman ka Gusti. Anjeunna cuci tangan hartina cuci tangan teh bebersih di payuneun Kanjeng, tetep abdi mah iman ka Kanjeng teh milu-milu jeung Yahudi. Maka turunlah ayat innama waliyukumullahu wa rasuluhu walladzina aman. Iye ayatna wallahu alamu bimuradit ayalian pasti waliyukum nu ngajadi pamimpin ka anjeun nu ngurus anjeun hiji Allah subhanahu wa taala nu nyieun langit jeung bumi katut eusin. Nah teu bungah jeung teu puas diurus ku Allah. Urang teh cal ka alam dunya nang saha ngalahirkeun urang jalamun lain menang Allah. Kunaon barang geus aya kuari urang inkar ka Gusti Allah atawa maksiat ka Gusti Allah, pan urang diayakeun ku Allah boga aturan nurek ngurusna Allah asal maneh nuturkeun aturan-aturan Allah subhanahu wa ta'ala. Urang mah alhamdulillah jasa boga perasaan diurus ku Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Nomor kedua, waliyukum teh aya deui anu ngurus ka aranjeun kabeh teh wa rasul, rasul Allah subhanahu wa ta'ala diurus ku Kanjeng Rasul. Pengurusan Kanjeng Rasul teh baheula di zaman Kanjeng keur hirup keneh maka rasa da aya aya Kanjengna aya pengurusanana. Kuari geus teh aya Kanjeng Rasulna masih kadenge keneh suara-suara Kanjeng, instruksi Kanjeng melalui hadis-hadis Kanjeng Rasul ketika dibacakan hadisna instruksi Kanjeng ieulah instruksi Kanjeng ieu masih keneh ketika urang ngadengekeun hadis Kanjeng Rasul di Bukhari di Muslim seakan-akan Kanjeng Nabina aya ngawujud. Matak dimuludadkeun ku urang terasa Kanjeng Nabi aya keur instruksi-instruksi Kanjeng Nabi. Tah nungurus teh nungurus kadua adalah Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pengurus nomor katilu walladzina amanu jelema-jelema nu arima mukminun mukminun ila nungurusan teh nungurusan nagara mulai ti politikna ekonomina budayana ieu nungurus teh kudu mukminun mukminun. Mantak alhamdulillah di Indonesia mah tidak diperbolehkan presiden beragamana lain mukmin teu meunang di Indonesia mah alhamdulillahirabbil alamin kecuali pamajikan anak. Pamajikan mah sabodo tah mah teu milu-milu ngurus negara. Ih, presiden mah muslim, mukmin. Pamajikanna kadang Kristen, kadang. Tapi alhamdulillah di urang mah samar. Hey guys, informasinya aja samar cek ulama tuh. Informasi di dia muslim pembajikan lagi. Informasi di dia Kristen nomor ngaran lagi make kris-kris kos gitu. Dari lain Khadijah ngaran mungkin itu ngaran Fatimah asal nama al Kristen Fatimah gade-gade itu informasi dia muslimah gade-gade di dia kafiroh jadi itu jelas cek kurang mah datang ke kuari itu pan ngobrol henteu naon henteu babaturan lain cak babaturan sakolana muslimah nyana mah pamajikanana aya deui nu ngabatur jeung nyana kula sakelas jeung nyana kafiroh cak nyana jadi kan teu jelas aya ibutin mah memang baheula emang Kristen ya mah ngan haju asup Islam kabelah dirna jadi kejawen kos kitu we eta mah jelas ta mah ieu nu ayeuna mah ieu samam. Hai SBY nama alhamdulillah Islam boga majlis taklim zikir deh nyana ayeuna nama tilok zikir ngan boga baheulana. Oh masalah tah masa kumaha boga ka ieu bae rumah sakit teu boga rumah sakit nyana mah tilok di dinya tilok jadi pasien.
Tapi ya alhamdulillah ya rabbil alamin, bukan orang boga pemimpin muslim heulanan. Bener jeung teu bener mah teu meunang nanya ka kula, rasakeun ku kabehan. Apa jujur jeung teu jujur rasakeun ku kabehan. Golongan zakur nyaritakeun presiden urang adalah Muhammad SB. Make Muhammad teh sih. Naon teu? Jadi berarti naon atuh? SB. Tah jadi kos kitu nu jelas bak muslim nyana mukmin nyana jujur jeung teu jujurna kabehan ngarasakeun sabodo tamah kos. Cak anu naik gaji jujur. Cak anu di pasar cabe mahal teu jujur. Sagedeung deui bensin bakal naik 120%. Wah, ieu bahaya deui bae. Bakal naik saadag-adag. Geus dirancang sedemikian rupa. Tidak boleh ada yang demo-demoan. Masya Allah. Sabodo geus kubanyana bae geus ngatur heulana. Jadi berian duit deh supaya milih deh ikannya. Nah, kumanyana bahaya mas. Nu jelas mukminnya nata. Ya, ai menterina aya eueuh di urang nu kafir. Aya. Ai gubernurna loba di luar. Bupati angan di urang mah alhamdulillah gubernurna atuh muslimah. Aduh, bujur di urang mah teh. Alamun muludan temenan ka masjid nya ko mo keur hayob. Hayob mah temenan. Atuh, tamat. Kuran kiai marilih muslimah. Sabodo teh mah kumanyana bae. Nyeh, kos eueuh di lalaki bae. Kemudian bupatina, bupati urang mah teger luar biasa. Alhamdulillahirabbil alamin. Jeung cek ulah bupati kurang nu di Tangerang mah hebat geus. Aya hebatna. Kada nyieun jalan tungtung masjid teh sok kitu ngejepat teh eta. Parah tuh, geus pokona sakitu bae geus. Berarti cenah kiai disogok, lain disogok nya nyieun jalan. Atuh kiai disogok henteu aing bae, mane sogok da jalan henteu. Ngan begitu bebeja ka nyana. Siap. Warima lantaran moal jadi bupati di jong siapnya henteu. Tapi keur nya dadeg jadi bupati, siap tah eta. Kenang-kenangan Bapak Bupati Ismet Iskandar alhamdulillahirabbil bisa dinikmati ku urang teh jalan raya tetep pemindahan jalan ieu tulisanna nama ngancan ditandatangani ku desa pemindahan jalan ieu ka ditu nang meuli teh tanahna teh sebagian teh gede jalanna ka ditu kulantaran haju kabelah dieuna aya pemilihan desa can pati diurusan padahal hari teh kulaman siap jeung tokoh masyarakat tak tihang listrik ge deuk dipindah-pindah ke kulantaran anu tanggung jawab bari teh siap datang ka kuari tanggung jawab tinggal tanggung jawab jan teu da asal dilepaskeun we ka situ tah da kitu aja aya deui tokoh masyarakat nu ngomong deui tuh urusan deui ge siap ulah datang deui ka Pak Ismet jana mah barahan ngan wallahu alam ja henteu deuk naek deui pamarentah bagus kitu ja asal deuk naek we barahan asal teu deuk naek pelit. Aduh masya Allah ngan nu jelas mah alhamdulillahirabbil alamin tampa tampa aya naonan peduli Pak Ismet peduli luar biasa nu mentek peduli lantaran ka masjid mah kukula ditolak kukula tah ulah ka masjid ba atas sama pemerintah buat masjid jangan ulah kunaon emang cek Pak Bupati haridang ke dipake diukna mun hayang nyawa razia kos kitu tah deuk mere 500 juta ka Masjid Al Istiqlal tolak kukula jangan. Lantas apa saja cak bupati jalan saja jalan mah memang paranti nah tamu pemerintah jadi aman Masjid Al Istiqlaliyah saperak ke atas nama pemerintah teu teu ai atas nama pribadi nama aya 10 juta Pak Ismet teajang Masjid Al Istiqlaliyah tapi ari jalan mah ta eta nang nyana alhamdulillah pemindahan tihang listrik gardu listrik cepat eta Pak Ismet mendak alhamdulillahirabbil. Orang doakan mudah-mudahan panjang umurna diberi sehat ku Gusti Allah dijauhkeun tina panyakitna nu jelas nyana peduli alhamdulillahirabbil alang kakurangan-kakuranganna atuh loba sarua wae kan ulah neuleuh kakuranganna sakituna bae heulana ngan ieu keur carita pamimpin mah kudu nu mukmin ulah nu kafir ieu bae heulana. Nah walladzina amanu nu mimpin aranjeun kabeh mah ka hiji Allah kadua Rasul Allah katilu jelema-jelema anu arariman ulah anu kafir Yahudi jeung Nasrani ulah. Cing Ade.
sekali deui ka para masyarakat, ulah sekali-kali ngajadikeun pamimpin kafir. Kuduna mana? Wallazina amanu. Ulah sambarangan iman deui, sakadar boga iman doang mah can sak jadi pamimpin. Anu mana tuh? Teruskan. Alladzina yuqimuna sholata wa yutuna zakata wa hum raki'un. Jelema-jelema anu dek mimpin aranjeun kabeh mah, anu bakal mimpin aranjeun kabeh, nu kudu mimpin aranjeun kabeh mah, mukminun mukminun nu kasipatan ku alladzina yuqimuna sholat, anu ngadirikeun sholat, tah kuduna nu sarawat. Gubernurna sholat, bupatihna sholat, lurahna sholat, camatna sholat, presidenna ge sholat, etapa pemimpin mah alladzina yuqimuna sholat. Kula dek nanya bae, di Belaraja lurahna sok sholat? Sia teu wani ngajawab, awas ya, burut ya. Aing nanya sabener-bener, ulah waka ditanya nu di dieu mah heulan kumaha aing bae heulanan. Mun di ditu bae di Belaraja di Cisoka, di Cisoka. Lurahna salat henteu? Tilok sia wania mending mun eueuh di keluarga namun aya. Cikupa Sarwiti ya. Sarolatan teu lurahna. Aduh. Pasar Kemis mah geus jawab kula geus mah boleh ditanyakeun teman. Ulah bae geus pokona Cilongok Pasar Kemis boleh ditanyakeun teman. Urusan salat mah teh di kantong kabeh teman. Nyaraho bae aing mah. Mun bangsa koprok nyaho aing dah. Ya Allah ya Rabb. Ikut teu alalakur jeung Quran, mibeger cerita Al-Qur'an ku hese ja sayang nu akur jeung Al-Qur'anul Karim ku urang dibaca diimami ku urang teh kunaon urang aing milih kos kitu. Ini buku cenah nu di ditu mah kiai nu dipilih jadi lurah, barang eureun bah, barang jadi lurah, jak eureun jadi kiaina. Tolol ditebudak. Masya Allah, meureun asal asup ka dunia eta bae aneh. Tata dina jadi ustad, barang jadi lurah, eureun jadi ustadna. Tata dina jadi kiai, barang asup ka dunia eta, eureun jadi kiaina. Berarti dunia eta dunia naon? Kok bisa jadi kos karari itu, heran sih. Lain beki hebat, lain beki mantap, begitu dipilih ku masyarakat teh terasa bahwa ini adalah merupakan suatu amanah. Aing teh kadanan asa dideuleukeun ku Gusti mah atuh asa dideuleukeun ku tokoh-tokoh masyarakat heulanan. Ieu teh pan amanat ieu teh ya. Luar biasa tapi kunaon asal teh asup ka dunia eta? Nu tatadina salat jadi henteu, nu tatadina tilok mabok jadi mabok, nu tatadina teu nyandung, nyandung onam. Heran, eta berarti dunia eta dunia naon kok heran? Di mana bae ge kos karari itu heran. Masya Allah, masya Allah, masya Allah. Berarti eta dunia jahat eta bos. Gak geser kode leku mata orang. Tatarina bagus barang jadi kos itu jadi teu bagus. Aya naonan berarti di dunia eta ta. Tak heran teh mah pamikiran geuna kula mah ngan saukur neuleuku mata kula apa kula nu salah apa kula nu bener. Apa kula nu bener apa kula nu salah. Apakah memang eta kos kitu bae apakah dan apakah? Eta teu arti asal teh bae jadi kos kitu, kos kitu. Ya Allah ya Rabbi. Kiai jadi DPR, kerja jadi DPR mah masyaallah, masyaallah. Masyaallah. Barang jadi DPR inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah pulang ke rahmatullah. Barang jadi DPR teh di mana teh di mana? Babaturan kula jadi kiai di Bandung terpilih jadi DPR inna lillahi wa inna ilaihi rajiun mah ka kula barang kapanggih teh nyana hangat dan babaturan mondok yeuh terus pelukan jeung kula cenah cek jeung kiai ulah milu jadi DPR kunaon kitu ulah we datang ka kula bae cek jeung teh atuh sia ge atuh eureun atuh geulah jeung sakedeung deui. Ya Allah, aya naonan atuh dunia eta jana nasehatan kitu. Bisa nganasehatan kitu tah. Masya Allah, hiji deui nya pinter ngajina di Bandung keneh, ngaranna moal dibejakeun. Masih keneh nya pinter ngajina Samsiah Ukudul Juman teh ditalar ku nyana. Ngan kulantaran di kota hirupna teh kapilih-kapilih dah jadilah DPR. Luar biasa hebatna di Bandung yeuh. Osok ka dieu ka Tangerang. Geus nganasehatan kula ulah ilu-ilu cenah ge ulah. Oh salah saya jian lain eta kitab dekam ulah kok ngomong kitab cakrana nana
kan nungguan eureuna kumamun pae kuari-kuari mudah-mudahan panjang umur pae jeung kana sagedeung deui lanan ieu. Ieu kuari deuk neruskeun lah cenah geus karariyeu mah lulu cenah jeung kana urusan anu. Berarti heran tah. I dongeng-dongengna asal nu jadi kitu bae ka ditu kitu. Berarti naon eta? Wallahu alam lah jeung karariitu dongengna ieu mah tinyana dongengna karariitu. Kamari Tangerang deui tas nikahkeun. Ngobrol teh jeung mantan. Mantan pemerintahan. Ngusapan ka kula bae. Kiai pernah di organisasi ente partai ente. Bagus pan bagus ulah cakian kula di partai teas 4 periode cakian aju alah geus cenah geus ulah sok mimilu cakian teh emang kunaon alah eta kula ulah salasup ka dinya kok alah alah lain mimpin nu bener tapi alah alah aduh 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 berada di dunia itu akur jeung hatenya lagi geus kula ge jeung ieu tobat nyoka tobatan nya henteungan alhamdulillah we dipanjangkeun umur ku nyana alhamdulillah ya rabbil alamin kapangge jadi ding Pasepuluh mantan bupati ngemeluk bae ka kula teh ngobrol jeung kula sekarang bapak di mana bejakeun nya kegiatan-kegiatanna nya nama bahkan Iqro jiji hebat mantan bupati bahkan Iqro ini nya ngadongeng kene ulah Pak Kiai mah enggak usah ikut-ikutan segala udah cukup. Dongeng Pak Saepuluh mantan bupati urang Tangerang. Udah. Saya alhamdulillah jagana teh mendengar Pak Kiai pengajian walaupun saya belum tapi hati-hati jangan ikut partai ya caknya. Ah, aing geus kadengean abe aing ulah diajakan Bu Sadaria. Sok aya ngajakan bae ka partai teh aing mah ting-bating ulah aing mah. Langsung ngadengena kok sekarang itu tah asal masuk mereka dia kitu aja dongeng cih teh ieu horenganan akibat teu akur jeung konsep meunang ti Allah subhanahu wa taala akurkeun jeung konsep Allah nyaho nyaho heula urang matiin mah jauh ye ti dituturkeun ieu mah nyaho bae heula ieu mah Al-Qur'an emas ti Allah ieu mah lain meunang manusia cek Allah nu ngurusan maneh mah nu jadi pamimpin di antara maraneh kabeh mah walladzina amanu jelema-jelema nu iman ya le mukminin nu mana alladzina yuqimuna shalah anu konsisten ngalaksanakeun salatna anu di mana dur bedug nyana aya di masjid dur azan aya di masjid bila perlu panakol bedugna cekelang ku nyana balangkeun takut kita alladzina yuqimuna iji tagis lepas tadi orang geus eueuh tah nomor kaduana wayutuna zakah anu selalu ngaluarkeun zakat atuh jelema bagus jasa ieu mah salat konsisten istiqomah zakat dikaluarkeun bari jeung wahum raqiun mukminun anu jadi pamimpin teh nu ngalaksanakeun salat kalawan istiqomah ngaluarkeun zakat kalawan istiqomah bari ngalaksanakeun salat jeung zakat nawahum raqiun nyana aya dina kakhusuan ka Gusti Allah subhanahu atuh khalifah jigana khusus salatna Allahu akbar Allah maha agung keagungan Allah eueuh nu nyarupaan ka Gusti Allah deuk teu kumaha agungna langit katut teusina bumi katut teusina berikut aing adalah nangjian Allah maha agung Allah moal ka deuleu jabatan jeung dunia lamun urang ngarasakeun keagungan Allah subhanahu wa ta'ala Gusti keagungna Allah ku agungna Gusti abdi ditangtungkeun ku Gusti Allahu akbar ruku dirukukeun ku Gusti agung amat Gusti teh lantaran mun Gusti henteu ngarukukeun abdi moal bisa ruku abdi teh ieu teh lurah ieu nu salat teh kos kieu bupati gubernur presiden sami Allahu liman Gusti maha segala-gala tah eta nu kudu jadi pamingkeun teh nu ngurusan urang teh anu alladzina yuqimuna shalah wa yutuna zakah wa hum raqiun kararusu salat pangneangankeun coba kuari mah ulah sa Indonesia heulana sa kabupaten bae hiji bae pamimpin anu alladzina yuqimuna shalah wa yutuna zakah wa hum raqiun eueuh talamun dipimpin ku bupati kos kitu atau ku camat kos kitu atuh geunaheun di desa
di kecamatan, di kabupaten, kau mau ke presiden mah ketika datang tanya na ceramah ngeunaheun ka hate urang dulur, yu urang sholat ka Gusti Allah pamimpin teh atuh ceramah na ceramah sholat atuh emang nyanana di sok sholat besi boga harta nis-nisob kaluarkeun lah zakatna lantaran nyanana nga zakat atuh saya sholat dasing khusunya urang belajar khusu muntuh bisa yuk ke pendopo jeung kula-kula nu magahanana muantep lain mantep muantep cek bupati tuh lagu rusana aing siapa heula nu khusu jadi nu hararusu kabeh ngan lamun konsep ieu diterapkeun beistimewa negara masyaallah sakali deui Quran ngajelaskeun innama waliyukumullahu wa rasuluh walladzina amanu alladzina yuqimunas wa yutunaz wa hum ra atawa dijelaskeun wa hum raqi'un ta yusalluna sholata tatawwi ieu mah Sayyidina Ali keur salat Allahu Akbar neng dua rakaat aya fakir miskin menta-menta begitu menta-menta kaleret ku Sayyidina Ali terus bae Sayyidina Ali keur salat ye beres salat fakir miskinna keur aya keneh dia nungguan Waalaikum Assalamualaikum teu geura wiridan langsung bae boga cincin-cincinna Sayyidina Ali teh tet dibukakeun yeuh jang maneh berangkat berangkat deui eta Sayyidina Ali mah hayang keur salat teh keur salat lantaran nungguan dibuka nu aya eta bae andai kata diperkirakeun andai kata teu make cincin harita Sayyidina Ali naon nu aya mungkin sorban naon nu aya deui mungkin baju ka Sayyidina Ali mah kos kitu tah mun aya fakir miskin teh embung bae dipersabenkeun urang mah lain kitu pan saya teh budak cita ieu teh naon kararago aing mah atuh ada mah duit di dia 10 juta kene atuh 1 juta 1 juta bopoala ya mere pakir miskin 1 juta 100 ribu atuh moal kok anu jeger keneh mah atuh 1 ribu ge moal janyar eta pe nu mun nyar teh geus gadeul kira teh kari yang karib Sayyidina Ali bopoala jasa ngadak datang kan dijelaskeun di dieu ieu yusalluna sholata tatawwu ieu khusus ka Sayyidina Ali atawa pamimpin teh anu sok salat geus teu nyaritakeun salat-salat mumpardu tama emang geus kaparduan kawajiban nu ditambahan deui salat sunahna luar biasa ya pamimpin teh kos kitu tah kemalah lamun milih lurah ieu teh angan nu kos kieu anu alladzina yuqimuna shalah wa yutuna zakah wa hum raqiun jeung yusalluna salata tatawwu anu rajin jasa salat sunah geus lamun rajin kos kieu mah engkena ngeunaheun urusan KTP lancar jasieuneun ka Allah nya ngurusanana urusan SPPT lancar jasieuneun ka Allah nya ngurusanana henteu terlalu neuleuh dunia nu penting karapihan jeung inget tanggung jawab di hareupeun Allah subhanahu wa ta'ala mana ku ari pamimpin nu boga pikiran tanggung jawab di hareupeun Allah wa may yatawalla Allah wa rasulahu wallayna amanu saha jelema anu ngajadikeun Allah sebagai walina saha jelema anu ngajadikeun rasul sebagai pemimpin saha jelema anu ngajadikeun alladzina amanu mukminun mukminun sebagai pemimpin taeta fa inna hizballahi humul ghalibun bakal menang lantaran geus jadi tentara Allah sebab tentara Allah nu bakal ngelehkeun ka Yahudi jeung kafirin matak fayu'inu wa yansuruh lamun pemimpin model kos kitu bakal menang negara pamimpinna ieu adalah yuqimunas shalah. Ti mimiti presiden datang ka lurah yuqimunas shalah. Pemimpin ti mimiti presiden datang ka lurah wa yutunaz zakah. Pemimpin ti mimiti presiden datang ka RT datang ka lurah wa hum raqi'un. Wa may yatawallallah saja lemah anu ngajadikeun pemimpin Allah, pemimpin teh Rasulullah, pemimpin teh jelema-jelema mukmin model tadi. Nah, ieu fa inna hizballahi humul ghalibun. Ketika Amerika nyerang, siap. Ketika Inggris nyerang, siap. Ketika Jepang nyerang, siap. Pokona mal mundur seetik-etik acan jeung kafir teh paek teh jadi lalap sorga bagianana.
Tasianan sebab anu salat teh anu salat nu kadeuleuna teh ridho Allah surga. Ketika de perang eueuh kasian setik-etik acan perang teh ngaluhurkeun agama Allah, menang luhur agama Allah, ya lu walayulala eleh surga eueuh rugina. Eueuh rugina, tapi ketika pamimpin anu duniawi eueuh sama sakali ka ukhrawian atawa ka akhiratna sadaun bawang ge henteu ketika dilalaga ku kafir geus gageter ti heula nirisan. Awas, jangan main-main. Kalau ini tidak dilaksanakan dan tidak ditepati akan diembargo. Wow, siununnya kajenting huluna dikieu-kieu siapa? Yelah pamimpin, tapi lamun pamimpinna alladzina yuqimuna shalah wa yutuna zakah wa hum raki'un, mawa tegar ujianna ka masyarakatna. Ngeunaheun ka masyarakatna. Ye, urang bergerak merdeka tahun 45 lamun teh dipimpin ku ahli-ahli Allah. Wallahu a'lam. Urang teh dongengna teh dipimpin ku ahli Allah. Di Jawa Timur dipimpin ku ahli Allah, Jawa Tengah dipimpin ku ahli Allah, Jawa Barat, Banten dipimpin ku ahli-ahli Allah. Nu matak boga semangat anu luar biasa teh. Sebab pamimpinna Allahu Akbar, Allahu Akbar, gimbir Belanda. Datang Jepang, gimbir Jepang, Inggris, gimbir Inggris. Lantaran naon? Allahu Akbarna fil galbi wa fil lisan. Ninaheun. Kadeuleuh kurang salatna rapi, zakatna pohara. Nah, dipimpin ku nu kitu ngeunaheun nuturkeunana. Coba kuari lamun Amerika nyerang ka urang, deuk kumaha urang? Deuk kumaha ieu? Cak nagara teh cak presiden atuh rakyat bae leuwih lain mah bandari bae cenah teh. Cak bupati alah aing amankeun cenah teh cak nyenah teh. Di kamar bae kunci siap bae ka ditu perang. Aingnya nah yang salamet teh urang teh modar. Itu beres teh sebab anteu allazina yuqimunas lamun allazina yuqimuna shalah wa yutuna zakat tegar di hari cara Kanjeng Nabi nyekel bendera perang ngalawan Sayidina Ali, Sayidina Abu Bakar, Sayidina Utsman tetap nyekel bendera jadi panglima siap jadi nu ditukangeun teh ngeunaheun mantep jasa teh ieu lamun pamimpin kos kitu tak nikmat anu luar biasa. Nah kemari di Banten Ahmadiyah di Pareuci tanpanya siap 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 cakubah ambe gembel aya keleh tah hudang tah. Cekulah mah kurang loba, 12 lah tuh lah, 27. Sampai ngeunaheun we kadengena, jang nyingsieunan Kristen. Awas coba-coba sia Kristen, asup ke Banten. Ye, emang kumaha gitu, pencit sarua bae. Geus geura asah, diterep ya, diterep golok asah urang terep. Jang naon? Sagedeng deui. Mencit kebo. Tah. Ai Banten mah aya bae, urang Tangerang sih hade. Diliat-liat ting awas deuleukeun emang baheula sejarahna Cina ti di Parencitan. Dipeucit emang kumaha ku mandak nya asup deui ka Tangerang ge. Ieu ngaran-ngaran kolot nya na keneh tanah teh nu aya di dieu. Dibeulingan ku nyana kuari cara dicing di dieu. Nu baheula di gedoran teh ya Cina. Kuari baralik deui ka dieu. Sakadeung deui di gedor deui. Kuari geus kieu bae jawara. Macem-macem ceuk nyana teh. Gedor sia ku aing. Awas limbahna teh dibikeun ka aing awas. Cina sieuneun ka urang Cina sieuneun. Sebab lawan jawara di urang mah tetep ae aya Allahu Akbar. Ya awas ya ku aing. Aing mah kajen ku kumaha ge. Leuh pokona mah paeh susah ieu. Jawara teh kos kitu teh. Udang di Banten awas darah Banten teh lamun urang ngobrol ya di Jakarta jeung ahli sejarah. Tapi ulah anu asal-asalan ahli sejarahna lillahi taala kulama lain lalagaan ahli sejarahna nu tulen. Anu tulen di NU aya ahli sejarah tulen, di partai ge aya ahli sejarah nu tulen, di nagara aya ahli sejarah nu tulen. Ulah nu asal-asalan anu terkontaminasi ku sejarah-sejarah domplengan ulah. Ulah yeuh mah kulama lalain lalagan. Mun urang ngobrol jeung ahli sejarah nu asli, aya kuari ge di Jakarta. Aya tilu ahli sejarah nu tulen di Jakarta mun nyaritakeun perkembangan Indonesia tentang kemerdekaan jeung agama moal kaluar ti tilu. Teu kaluar ti tilu beneran kulama kuari aya hiji Banten ka hiji disebut lagi Banten nomor kadua Surabaya nomor katilu Cirebon ngan tilu sejarah heula pokona ieu mah pokona kakara tilu-tilu eta ngembang engke
Yogyakarta, Semarang. Ngan ieu mah keur carita panjang ta mah. Ngan keur carita aslina tilu, nomor kahiji Banten, ulah sambarangan Banten mah. Ngobrol jeung ahli sejarah nu tulen anu teu terkontaminasi ku sejarah-sejarah domplengan nu asli tilu, Banten nomor hiji. Ulah dikira nu mantak aya kadugalan-kadugalan Banten diantep di Banten mah. Bahaya gede, lain bahaya. Woi. Kiaina di Banten lamun geus ngamuk. Masyarakat teh henteu nyaho kaler kidul asal kiai aing ditangkep pokona mah teu nyaho hitut bau aing. Banten teh boga kos kitu. Coba-coba kiaina ditangkep ujianana, boro-boro kakalak polsek, polres. Istana digempur kurang Banten mah. Ieu sejarah Banten lain lalagaan ya mah. Lamun aya hiji nu dianut, lamun aya hiji jelema nu diidolakeun, toel ujianana teu nyahona naon jeung bangsana sorangan gelut Banten. Tak itu diakui, itu secara global. Baik. Nomor kedua Surabaya. Eta teh Madura teh ngilu ka Surabaya. Surabayana nomor hiji ampel. Ulah dikira ye sejarah teh. Tilu jelema di Jakarta ahli sejarah nu tulen. Aya ku ari ge. Di NU hiji teh. Kan mah dibejakeun ngaranana. Nah, nu katilu adalah Cirebon. Nyaritakeun Indonesia tentang Pulau Jawa terutama sejarah kemerdekaan deung keagamaanana moal leupas ti tilu. Hiji Banten, kedua Surabaya, tilu Cirebon. Matak ilmu Banten mun ditarungkeun menang bae asal ulah liwat kali Cikande. Sakitu bae tamanges ti dituna bae geus kos kitu tamanges. Geus kos kitu bae sama ti dituna. Tah saliwat kali Cikande leeh bae kajen kumaha. Eta kali lain sambarangan kali eta sing hade. Masya Allah. Ke kukula didongengkeun kali eta kok aya kos kituan aya wali Allah anu ngajaga kuari ge aya. Didinya teh kuari ge aya tah Tangerang teh Tangerang ieu mah Tangerang mah tikoro. Tikoro, ai tikoro mah ngeunah teu ngeunah liwatna ka tikoro. Ngan teu seubeuh-seubeuh pan tikoro mah. Eta sejarah kolot teh kos kitu nyah lain lalagana ieu Banten. Ilmu Banten teh ilmu kadugalanana aya bisa ditarungkeun ilmu Banten mah. Ilmu kakiayana aya, ilmu katasaupanana pengembang torekat adalah Banten nomor 1. Di Mekah tilu murid torikoh, 1 Banten, kedua Demak, tilu Surabaya. Mun aslina torikoh tekos gitu Banten tetap nomor hiji bae. Ngembangkan tasawuf torikoh Banten, ngembangkan kadugalan Banten, pucuk umun. Dekumaha itu asal di dalam hiber satungtung dalam pucuk umun bae. Eta lain lalagan kuari ge aya kene. Tah nu kuari ngaji mah ke iket eta jelema tewa ka abang. Jadi atuh lamun ningali sejarah emang kumaha kitu. Lamun jelema teh nyaho sejarah moal nyaho obor. Jadi kiai na teh nyaho obor, jadi pamarentah na teh nyaho obor. Sejarah bapa daripada bangsa itu sendiri. Nu mata kecekelan sejarah, tah nu asli tapi sejarah. Berikut ilmu-ilmuna nu asli. Lamun teu asli FSMR asal ditah jadi jurkam bae asal boga mio bae teu teger teu nyekel sejarah mah tah torikoh Banten Gus Dur pernah nyaritakeun jangan main-main dengan Banten hati-hati dengan Banten Gus Dur eta kadugalan Banten pencak Banten teu tamat ge bisa tarung di Banten pencak teu tamat bisa tarung coba. Tapi lamun orang Bogor tamat geh tarungna eleh bae. Bogor heran eta orang Bogor, Bang. Beung ditanya bencana Bogor kasabar 12 kembang. Tapi di Banten mah kakarak 3 kembang ngajotos geus runtuh kabeh. Sakali teruntuh modar nyana. Tetep Banten lain lalagaan. Emang kumaha gitu. Dengan harisma ulah nublah ditu Ki Bustomi bae Ki Bustomi panggil ka Jakarta tembaknya ditembak beneran Ki Bustomi tembak cek aing ku dia nah, asal geus bahasa dia bae ge moal teu terak tah lamun masih kena siak kena terak entak kurang ge awas dia ulah sadia diana tembak jeger ngebul sujud di dieu ji emang kumaha kitu Abuya Dimyati tangkap oleng nu nangkepna koleng nu nangkepna
emang kuari eueuh kitu eueuh aya kene ulah disangka Banten teh moal leupas ti ilmu-ilmu kaskarar itu moal Tegeur, Tangerang, Serang, Banten mun eueuh keneh kiai nu model kaskarar itu moal Tegeur mun eueuh jawarana tetep aja jawara jeung kiai teh di Banten mah sakumaha tanduk tetep deuleuk ka dieu jawara deuleuk ka dieu kiai sok deuk hidup ka mana sia sabodo sia cak masyarakat aing mah kumaha aya duit teh kumaha sia bae geus atuh. Banten mah tetep bae di Banten, di Belanda, di Belanda, di Belanda, di perpustakaan ditinggali teuk sejarah Banten nu paling luar biasa. Hati-hati cek orang Belanda, eh? Kamu ke Indonesia hati-hati dengan Banten. Sehingga ada orang Belanda teh kos kita teh. Masyaallah, Wilhelmina amanat baheula. Wilhelmina baheula Indonesia 3 hati-hati Banten, Surabaya dan Cirebon. Cih ulah lalagaan boga sejarah lain lalagaan. Tak sing hade. Dele, aya eueuh gereja, aya eueuh gedung film di Pandeglang mah aya. Kunana teh sieun Serang mah aya lantaran kepresidenan, tapi ketika gerak di Serang ucar kacir ujar. Ye Tangerang bae ge Tangerang geus aya nu haharewasan ka kula. Awas cenah Tangerang ieu bakal aya gereja terbesar. Siapkeun masyarakat. Nah, ulun mah geus noelan, golok. Golok asah ulah sieun-sieun sabilillah. Awas da jegir daerah Pasar Kemis ka dieu gereja darah ujianan ngalir. Sebab lain lalagaan ieu mah, bakalna anak incu urang nu bahaya. Geus golok ti kuari, asah. Memeh gelut. Mbehela. Ye, lain lalagaan ieu mah. Ayo gerak kereta-kertik ujian di Tangerang. Sebab geus aya sen ieu mah lain lalagaan. Bahaya ka hareupna. Mantak mudah-mudahan jawara dipanjangkeun umurna. Amin. Sakali deui mudah-mudahan jawara dipanjangkeun umurna. Amin. Sebab anu bakal ti heula kula mah jawara heula kajeun kana pararae. Ye, mangku kunu ki heuleuh jaman Kanjeng Nabi ge jawara anu dititah ti heula. Ye teh teruskeun Kanjeng Nabi, terus ngan jawara endek dileupaskeun suntik heula. Naonna plerna atuh. Suntik heula. Ya erun baheula disuntikan jelema pelerna. Jadi gararaga. Emang ilmu eta aya kana tenang wae ya kene. Kayak disuntik nyaho gagah nyaho pae. Masyaallah, nya mah keur carita pamingpin ieu mah dina Al-Qur'an heula. Wa may yatawallallaha saha jelema nu ngajadikeun pemimpin Allah. Jadikan pemimpin Rasulullah walladzina amanu awas fa inna hizballahi humul ghalibun jadilah tentara Allah kesatuan pemimpin jeung masyarakat li'ilai kalimatillah ngaluhurkeun agama Allah jadi tentara Allah asal geus jadi tentara Allah tidak mau tahu pokona mah da kumaha da kumaha perang bakal menang bae cak dina Al-Qur'an fa inna hizballahi humul go lebon tentara Allah pasti gerekeun kafir-kafir asal bebeneran kabehan ti mimiti presiden datang ka RT na il alladzina yuqimunas wa yutunaz wa hum ra wallahu a'lam.